Tepangken nami abdi fasa Dwi Angga Putra Hidayatullah di kelas 10 MIPA 3. Jalan sepi di tepi kota iya, jauh di Batur Nukuring Bogor. Ati emut kecap anjenya harios, itu tiasa kengken ring deui ka anjeun. Gusti abdi ngaroskeun jeung hiji hal jaga anjeunna ka kuring jauh ti sisina. Abdi perjogi baturan utus ka anjeun, tapi kuring ninggalkeun anjeunna ka kuring patekung. Abdi nyalira sareng abdi gape di sono ka anjeun sayang.